Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil qurban. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli fasallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Wasallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbika wanhar. Puji sinerang syukur mangga urang sanggakeun ka hadrat Allah anu Maha Ghafur, anu mana alhamdulillah wa syukurillah dugi kadanget ieu Allah Subhanahu wa taala parantos maparin mang pirang-pirang nikmat ka urang sadayana. Sehingga Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian semua menghitung terhadap nikmat Allah, nikmatku kata Allah, maka tidak akan mampu untuk menghitungnya. Andaikan ranting-ranting di seluruh dunia ini dijadikan penaknya, dedaunan di seluruh dunia ini dijadikan bukunya, dan air di seluruh dunia ini dijadikan mangsiknya, maka tidak akan mampu untuk menghitung nikmat yang telah diberikan Allah kepada kita. Terutama nikmat yang paling besar, nikmat yang paling besar yang diberikan oleh Allah kepada kita, yaitu nikmat iman sinareng Islam. Naon margi nikmat iman sinareng Islam itu adalah bukan keturunan, bukan karena orang tuanya Islam akhirnya anaknya pun Islam. Kunaon margina, margi tidak sedikit nu asalna lahirna Islam, karena hidayah dan taufiknya, nikmatnya dicabut oleh Allah di pertengahan dia berpindah menjadi non muslim. Naudzubillah summa naudzubillah. Bahkan tidak sedikit juga ketika Allah sudah berkehendak memberikan nikmat iman dan Islam yang asalnya non muslim, bukan Islam, lahir dari keluarga yang bukan muslim, mendapatkan nikmat hidayah, nikmat iman dan Islam di pertengahan jalan, di usianya dia memeluk agama Islam, mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kenapa disebut nikmat yang paling besar? Nikmat sehat semuanya makhluk Allah dikasih. Nikmat anggota badan sadayana ku Allah dipasihan. Nikmat akal sadayana jalmi tanpa pandang bulu, tanpa ada melihat ras, suku, bangsa, agama, sadayana dipasihan. Tapi nikmat iman dan Islam hanya hak prerogatif Allah terhadap orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kunaon disebutkan nikmat iman sinareng Islam? Margi keyakinan kita harus yakin bahwa anu bakal nyalametkeun ka urang teh nyaeta iman sinareng Islam. Andaikan dimimiti balik eta teu pernah ibadah ke Allah, maksiat teu sirikna, tetapi dalam hatinya ada keimanan kepada Allah, maka kata Rasul, yakhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min iman.
bakal keluar tina neraka saksanajan aya sebesar biji darah dari naon tina iman. Asal aya iman nah naon ari makna iman? Iman teh percaya, iman teh tasdiqun bil qalbi wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Eta takrifna iman. Tasdiqun bil qalbi ngalereskeun, ngabenerkeun, ngayakinkeun ku hate. Wa iqrarun bil lisan diucapkeun ku lisan kalawan ngucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wa amalun bil arkan sareng ngamalkeun kalawan perbuatan. Sehingga orang ngadoa ke Allah, mudah-mudahan ieu iman teh terpatrik dina manah urang, bahkan nyuhunkeun urang munajat ke Allah ketika akhir hayat urang, ketika ruh keluar dina raga urang biasa ngucapkeun la ilaha illallah. Naon margina janji Rasul dina kitab Mukhtarul Ahadits, man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Saur santri mah man ari saha jalma akhiru kalamihi anu terakhir ucapanana kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah, maka pasti bakal lebet kasur. Shalawat sinareng salam mugi kasanggekeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka para sahabatna, dugi ka urang sadayana selaku umatna anu tumutkeun ajaran mantenna. Buktos urang cinta ka Kangjeng Nabi naon? Amalkeun Pak, amalkeun hadirin sadayana naon? Sholawat. Kumaha sholawatna? Seueur rupi-rupi sholawatna. Aya sholawat nariyat, aya sholawat munjiat, aya sholawat syifa jeung sajabina. Anu pendek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sok diamalkeun. Naon margina? Margi man ahabba syai'an aktsara dzikruhu. Sing saha jalma anu mika cinta kana hiji perkara maka bakal seueur nyebat-nyebatna. Urang nyebat cinta ka Allah berarti urang seueur zikir ka Allah. Urang nyebat cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti urang seueur maca shalawat ka Kangjeng Nabi. Insyaallah fadilah keutamaan mau shalawat ka Kangjeng Nabi tos jelas bakal digampilkeun sagala rupi. Pamaksadan urang, hajat urang, urusan naon? Urusan dunia bakal digampilkeun ku Allah. Urusan akhirat tos tangtos meureunnan eta mah aya dina hadis-hadisna Kangjeng Nabi. Hadirin jamaah pengaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sasih ayeuna teh lebet sasih naon? Sasih naon? Sasih rayagung menurut bahasa urang. Tapi dina kalender hijriyah ieu teh sasih teh nyata sasih bulan Zulhijjah. Iraha lebaran teh, lebaran gitu kan, lebaran haji, lebaran Idul Adha gitu kan. Aya Idul Fitri, aya Idul Adha. Ari Idul Fitri mah lebaran parantos sasih saum bulan Ramadan. Tapi ketika Idul Adha itu adalah lebaran haji. Dalam lebaran haji, dalam bulan Zulhijjah ada perkara, ada hal anu mana ieu ibadah teh teu tiasa diujingkeun deui, berhubungan dengan zaman, berhubungan dengan waktu. Naon eta? Nya eta kurban sareng ibadah haji. Jadi teu tiasa diujingkeun deui. Ayeuna kalem lah kin we kurban mah sasih Muharram biasa. Naon margina? Margi nunamina kurban udah termaklum, udah tersirat, udah tertulis menurut Al-Qur'an, hadis dan keterangan para ulama yang namanya kurban itu dari mulai tanggal 10 dan hari tasrek. Naon hari tasrek teh? Tanggal 11, 12,
13 bulan Zulhijjah. Jadi waktu kurban itu dikawit lebaran haji tanggal 10, 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Makana diharamkan puasa sunnah. Diharamkan puasa pada hari raya, baik itu Idul Fitri ataupun Idul Adha, dan hari tasrek haram puasa. Sakumaha getol oke, eta mah tos aya coret mah keterangan abah mah da getol da tos kieu keterangan kitu. Berarti bulan Zulhijjah waktuna kurban dari mulai tanggal 10 sampai tanggal 13. Ayeuna haji oge kitu. Haji itu kan Arafah ya. Anu ngabetenkeun antawis umroh sareng haji, ari umroh mah teu aya wukuf di Arafah gitu kan. Ari haji mah aya. Saur Kangjeng Nabi al-hajju Arafah, nu ngaranna haji teh nyata wukuf di padang Arafah. Eta umroh mah tiasa irah wae, tapi ketika yang namanya haji mutlak wukuf di padang Arafah itu tanggal 9 bulan Zulhijjah. Tah bentena antawis naon yang namanya ibadah kurban haji itu sudah ditentukan waktunya. Timbul segi pertarosan naon hartosna kurban. Kurban itu mendekatkan diri, ataupun diterangkan dengan kitab fikih itu al-udhiyah ataupun sembelihan, mendekatkan diri kepada Allah dengan menyembelih hewan kurban. Sejarah kurban di mana? Ternyata setelah dibuka Al-Qur'anul Karim di surah Al-Maidah ayat 27, Allah menjelaskan, memberikan perintah kepada Nabiullah Muhammad SAW. Ternyata kurban itu sudah ada sejak zaman Nabiullah Adam alaihissalam. Di mana cenah? Di surah Al-Maidah ayat 27 Allah ngadawukeun, Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba'a bani Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Hartasna wallahu a'lam bimurad. Dan ceritakanlah oleh engkau wahai Muhammad kepada mereka, kepada umatnya, berita tentang dua putra Nabiullah Adam alaihissalam dengan sebenarnya. Ketika keduanya berkurban, maka Allah menerima kurban dari salah satu keduanya. Walam yutaqabbal minal akhar, dan Allah henteu nampi kurban ti anu sanesna. Qala la aqtulannak, nyarios salah sawios putra Nabi Adam nyaeta Qabil, la aqtulannak, pasti saya akan membunuh engkau. Qala ngadawuh putra Nabi Adam nyaeta Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, sesungguhnya Allah menerima kurban dari orang-orang yang bertakwa. Nah, dijelaskan kepada ahli tafsir. Surah Al-Maidah ayat 27 ini menceritakan tentang dua putra Nabiullah Adam alaihissalam. Dina sejarah diceritakan bahwa Nabiullah Adam alaihissalam sareng ibu Hawa teh gaduh putra dugi ka 40 nya gitu kan. Nu terakhir nyata Nabiullah Sidq alaihissalam. Ketika putra anu pertama kembar-kembar Pak, nyata putra anu pertama teh nyata Qabil dengan Iklimah, nu kadua nyata Habil dengan Yuda. Allah memerintahkan piwarang nikahkeun putra Nabiullah Adam alaihissalam teh supaya ulah jika kadulur berenang jadi aya silangkeun, da teu aya deui kudu kasaha beureun harita mah teu aya jalmi deui. Syariat Nabiullah Adam alaihissalam. Akhirna perintah Allah disilangkeun Qabil nikah ka Yuda, Habil nikah ka Iklimah. Protes, sahanu protes teh nyata Qabil. Kunaon protes? Margi ari Iklimah mah lebih rupawan,
lebih cantik daripada Habil. Mata terus ada lamun ninggal istri pasti tina fisik heula gelis henteu gitu kan. Ternyata di zaman Qabil keneh gitu kan. Nah akhirnya Allah memerintahkan ka Nabiullah Adam, sok ayeuna mah perintahkan kepada putra-putramu, kepada Qabil sareng Habil piwarang kurban. Saha wae kurban anu ditampi eta anu bakal nikah ka Ikrimah. Diceritakan bahwa Qabil mah ahli dalam bidang pertanian, katanen, lak sampeu, lak bawang, lak tomat, lak sosin meureun kitu. Naon bae anu aya di pasar sayur-sayuran eta dipelak ku Qabil. Ari Habil mah putra Nabiullah Adam ahli peternakan. Ternak naon wae, mimiti ternak unta, sapi, naon deui? Domba, emek beureun eta tah. Ketika diperintahkan oleh Allah untuk berkurban, beda karakter Pak. Ari Qabil mah milih tina hasil pertanian teh justru anu baruruk. Itu ayat teh di urang ayat teh. Ayat teh kumaha? Jadi dulur Qabil berenang. Lamun rek sedekah teh merek kue anu geus bau tengi gitu kan. Nu geus bulukan balu oge gitu kan. Nu teu kadahar tong boro-boro batur sorangan geus teu hayang nuang gitu. Aya teh nu kitu. Dipasikeun ka nu sanes teh ranginan geus bubuk bahkan geus bau tengi. Terus naon deui? Terus nadei mere cau geus buruk. Ayeuna masihan eta masihan tadi teh naon bolukna geus bulukan atawa roti geus bulukan geus kadaluarsa expired budak ayeuna mah. Tah kos gitulah gitu kan ari Qabil mah berarti lamun aya nu kos kitu eta teh dulur Qabil. Akhirna Qabil mah milih kitu hasil pertanian teh. Ari Habil kumaha? Habil mah justru milih hasil peternakan teh nu pangsaena. Domba na domba pangbadagna, pangageungna. Naon margina? Margi bade dikurbankeun ka saha? Ka Allah. Jadi lamun ayeuna aya nu kurban milih domba na ge pangsaena, pangageungna, pangsehatna, bebas tina naon PMK mun zaman ayeuna mah komo divaksin heula mah gitu kan. Eta berarti dulurna Habil. Tapi lamun ayeuna bade kurban domana ge doma kacang ya geus cacingeun geus begeng panonna oge geus lamur gitu kan. Berarti kan dulurna naon? Dulurna Qabil. Habil mah langsung pangsaena mendapatkan perintah margi dikurbankeun ka Allah. Ketika dikurbankeun ka Allah, surah Allah di Al-Qur'an, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tidak akan sampai kepada Allah darahnya, tidak akan sampai kepada Allah dagingnya, tapi yang sampai kepada Allah adalah ketakwaan di antara kalian semua. Akhirnya disimpan dari gunung anu ditampi teh saha? Ternyata anu ditampi teh kurbanati Habil teh domba anu pangagung pangsaena. Saur Qabil la aktulanak karena ada sifat hasud tersep lamun batur menang nikmat, tersep lamun batur menang kanikmatan, teresep lamun batur menang rezeki. Tah kos itu kos Habil, kos Qabil katakan. Sampai-sampai Qabil mah la aktulana, aku yang akan membunuh engkau. Sehingga bukan hanya perkataan saja direalisasikan dalam kenyataan, ternyata Qabil membunuh Habil. Inilah pembunuhan yang pertama terjadi di alam dunia, nyaeta Qabil ngabunuh Habil, kakak membunuh adik. Sejarah pembunuhan yang pertama.
Naon sababna? Sababna ternyata penyakit hate. Penyakit hatena naon? Hasud, iri, teresep ningali batur menang kenikmatan. Kuduna mah kumaha? Yang harusnya adalah dicontoh ketika orang lain mempunyai kenikmatan. Diwalar ku Habib, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah menerima kurban dari orang-orang yang bertakwa. Selang beberapa generasi sampai pada generasi Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Tadi surah Al-Maidah ayat 27 diterangkeun deui dina surah As-Saffat ayat 95 sampai 101 tentang bagaimana peristiwa lungsurnya perintah kurban kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kenapa Nabiullah Ibrahim alaihissalam diperintahkan kurban oleh Allah? Margi Nabiullah Ibrahim alaihissalam atos nadar. Jadi lamun urang gaduh nadar kedah direalisasikeun kudu dicumponan. Naon margi dak margi eta janji ke Allah. Contoh kumaha? Lamun abdi pajeng tanah nadar ieu bade dianggo angkat haji kudu apa? Naon margina bakal digantilkeun. Nabiullah Ibrahim alaihissalam waktu harita dina sejarah anjeunna menyembelih motong berenang domba, sapi, bahkan unta. Sehingga saur Nabiullah Ibrahim alaihissalam, andaikan saya punya anak, maka akan aku korbankan untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga Nabiullah Ibrahim karena itu diberi gelar sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Ari Nabi urang mah diberi gelar naon? Habibullah, kekasih Allah. Naon bentena antawis Khalilullah sareng Habibullah? Ari Khalilullah mah dipasihan teh kedah nyuhunkeun heula. Contoh urang masihan jajan aya urang kali 2 ieu. Ieu teh putra urang sadayana. Bade dipasihan ku bapak sebagai ramakna, ieu urang kali 2 anak putra urang sadayana. Tapi anu hiji mah dipasihan jajan teh kedah nyuhunkeun heula. Pak, nyuhunkeun kanggo jajan atuh 10.000 ku bapak dipasihan. Kunaon margina? Margi ieu murang kali nyuhunkeun namanya dipasihan. Ari anu hiji deui mah henteu nyuhunkeun ka bapak teh, tapi ku bapak teh dipasihan 10.000. Tah, anu ieu mah Khalilullah, anu ieu mah Habibullah. Kunaon nabi urang disebat Habibullah? Dina sejarah ketika Allah bertanya kepada Nabiullah Musa alaihissalam, ketika Allah bertanya kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam, man anta ya Ibrahim, siapakah engkau wahai Ibrahim? Nabiullah Ibrahim menjawab, ana Khalilullah, aku adalah kekasih Allah. Allah naroskeun Nabiullah Musa alaihissalam, man anta ya Musa, siapakah engkau wahai Musa? Ana Kalimullah, aku adalah yang bisa berbicara langsung dengan Allah di bukit tersini. Tapi ketika Allah bertanya kepada Nabiullah Muhammad SAW, man anta? Rasulullah ngabalurna kumaha? Ana al-yatim, aku adalah anak yatim. Saudara Allah, aku bertanya kepada Ibrahim, dia menjawab Khalilullah. Bertanya kepada Nabi Musa, dia menjawab Kalimullah. Tapi engkau, aku tanya siapa? Engkau menjawab sebagai seorang anak yatim. Sungguh tawadu, rendah hati, maka kerendahan hatimu aku beri gelar engkau sebagai Habibullah, kekasih Allah. Tanpa diminta Allah akan beri. Khalilullah diberi harus meminta. Nabiullah Ibrahim alaihissalam sudah nadar. Akhirnya Nabiullah Ibrahim kan menginginkan punya putra. Dia berdoa di dalam surah As-Saffat ayat 91 itu kan, wa qala inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Dan kata Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ini sesungguhnya aku dzahibun ila rabbi sayahdin, kembali kepada Tuhan.
untuk mendapatkan petunjuk. Jadi lamun orang yang petunjuk tong kasasaha tapi kasaha ka Allah. Naon margina margi idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Jikalau Allah sudah berkehendak kun fayakun, jadi maka jadilah. Terus kumaha atuh kejadian urang? Kejadian urang sadayana baik itu senang, susah, suka, duka, semuanya sudah ada dalam qudrat dan iradat Allah. Makanya kita harus percaya kepada rukun iman anu kagenep. Naon rukun iman anu kagenep teh? Iman kana kodo sinaring qadar papasten sae goreng eta dongkapna ti Allah Subhanahu wa taala. Mungguh orang eta teh goreng, mungguh orang eta teh awan, tapi itu adalah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Naon obatna supaya orang tiasa nerima takdir Allah. Naon obatna supaya orang tiasa nampi kana papasten ti Allah. Ayat Al-Qur'an, wasbir li hukmi rabbik. Dan sabarlah engkau terhadap ketetapan, terhadap takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Naon berarti obatna teh? Obatna teh tadi wasbir. Obatna teh nyaeta sabar. Aduh kunaon kieu, aduh kunaon kieu. Memang manusiawi, tapi jangan sampai menyalahkan Allah. Karena segala sesuatu sudah ditentukan oleh Allah. Komodi urusan pati mapa ada tidak mau masyarakat pertama gitu. Yang namanya maut udah ketentuan. Kita harus siap-siap. Wih deui. Tadi teh dugi ka mana? Dugi ka Nabiullah Ibrahim kembali kepada Allah. Hoyong naon Nabiullah Ibrahim teh? Hoyong gaduh murang kali. Ngadoa Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli minas salihin. Rabbi wahai pangeran abdi, habli berikanlah kepadaku minas salihin keturunan yang saleh. Makanya lamun hoyong gaduh putra amalkeun ieu saur guru. Lamun hoyong gaduh keturunan hoyong gaduh murang kali anu menikah tos lamit aja gaduh murang kali amalkeun wirid doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Rabbi habli minas sholihin. Amalkeun eta insyaallah. Nyengalkeun bae. Nabiullah Ibrahim kata sepuh kan harita, tapi ditakdirkeun ku Allah gaduh murang kali. Ketika eta murang kali Nabiullah Ibrahim alaihissalam diterangkan ku Al-Qur'an. Diterangkan kumaha? Diterangkan kumaha? Eta Nabiullah Ibrahim alaihissalam dina wengian wengi salapan teh ngimpen. Ngimpenna kumaha? Amalkan nadar. Laksanakeun nadar anjeun. Maka disunahkan untuk dari tanggal 8. Dari tanggal 8 Nabiullah Ibrahim itu bermimpi gitu kan. Malam tanggal 8 amalkan nadar, laksanakan nadar. Akhirnya emut nadar itu naon? Cacak-cacak lamun gaduh murang kali pasti akan aku korbankan untuk Allah. Nah itu terus gitu kan. Akhirnya malam 9 Nabiullah Ibrahim ngimpen deui gitu kan. Sehingga disebutnya yaumut naon? Yaumut tarwiyah. Disunahkan untuk berpuasa. Disunahkan dari tanggal 8 kene gitu. 8 9 akhirnya ngimpen terus ya Nabiullah Ibrahim alaihissalam teh kaping 10. Nabiullah Ibrahim melaksanakan perintah Allah, melaksanakan nadar. Tapi eta Nabiullah Ibrahim diskusi heula sareng urang kali. Falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madza tara. Dipanggil urang kali. Wahai anak, falamma balagha ma'ahu saya, ketika usia Nabiullah Ismail bareng kali nanti sudah bisa berdiri lah. Dalam cara emang sidang gitu. Diajak ngobrol.
wahai anakku, saimnya bapak teh wengi teh mimpen mendapatkan perintah kamu mencit anjeun. Kumaha tanggapan hidup? Nah, ini adalah sebuah contoh buat kita sebagai orang tua ketika sudah punya keinginan, ketika gaduh kahoyong, tetap kita tidak bisa otoriter. Wadah kolot yuk, anak mah kudu nurut ka kolot, kumaha cek kolot gitu kan. Contoh di Al-Qur'an bagaimana Nabi Ibrahim. Walaupun itu adalah nazar Nabi Ibrahim, walaupun itu adalah perintah Allah, tapi didiskusikan dulu. Yang perintahnya di Allah bikin mencit anjir, kumaha pendapatnya, didiskusikan dulu. Kalau misalkan nolak Nabiullah Ismail waktu sarita, berarti mau terjadi gitu. Tapi tadi teh akan doa anak orang tua, maka kan orang pernah doa itu kan kembali kepada doa Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli minas solihin. Doa Nabi Ibrahim teh ke Allah teh hoyong dipasihan keturunan, hoyong dikasihan zuriyah murang kali anu sok karena kesalehan, karena doanya Nabiullah Ibrahim akhirnya dipasihan murang kali anu soleh. Ketika ditaros itu teh ngawal ya abati almatu mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku, wahai bapakku, wahai abiku, laksanakanlah perintah Allah, insyaallah abdi bakal kalebet jalmi-jalmi anu sobar. Kuncinya sobar deui gitu kan. Kenapa Nabiullah Ismail jadi sobar, jadi nurut karena perintah Allah? Karena doa orang tua. Berarti orang lamun ngadoakeun barangkali teh kedah doa-doa anu sae. Naon margina margi ari sepuh mah saciluh metu sakecap nyata. Ceuk bahasa Sunda mah ulah munjung ka gunung, ulah muja ka sagara. Munjung mah kudu ka indung, muja mah kudu ka akhirnya kumaha tanggal 10 sehingga disebut Yaumun Nahri, hari penyembelihan. Yang namanya iblis mah pasti menggoda. Ketika Nabiullah Adam alaihissalam sama Siti Hawa diturunkan ke alam dunia, itu adalah karena godaan iblis. Ketika Nabiullah Ibrahim akan melaksanakan perintah Allah, digoda ku iblis. Wahai Ibrahim, nah anjeun teh nyaah ka anak eta teh anak pang dipika hoyongna, eta teh anak hasil munajat ke Allah. Nah aina dipencit saur Nabiullah Ibrahim, ia adalah perintah dari Allah. Mental ya di Nabi Ibrahim dongkap ke Siti Hajar istrina, wahai Siti Hajar, itu salaki hidup rek mencit anak hidup nah tega diwalar, ini adalah perintah Allah. Mentali dongkap ke Nabi Ismail, wahai Ismail ente tarik di bawah, tarik dipencit, nah gitu kan. Akhirnya Nabiullah Ismail ngajawab, ini adalah perintah Allah, sampai eta manting naon ngabaledog iblis, sehingga peristiwa Nabiullah Ismail maledog iblis menjadi salah satu rukun haji teh dalam ibadah haji nyata jumroh pakalang teh. Akhirnya Nabiullah Ismail dicanak ya ku Nabiullah Ibrahim bari disembelih. Dari sembelihnya gitu kan. Di daerah Mina gitu kan. Akhirnya terus digolerkeun gitu kan. Terus pupeujeuh wae gitu kan. Terus pupeujeuh Nabiullah Ismail teh dina ieu lamun kieu abi tos ieu tos dipuji, tos disembelih kade gitu kan. Ulah ngalebetkeun barangkali ka bumi bisi ibu kena teh gitu kan. Nyeukeun abdi, kade acup abdi gitu kan. Hedanan seperti gitulah. Tapi dengan izin Allah. Ieu yo, naon yo? Pesokna Nabiullah Ibrahim digereselkeun ka Nabiullah Ismail, tuturak. Tidak mempan. Sekali dua kali, nah ada tuh tuturak tuh kan. Akhirnya etak Nabiullah Ibrahim bakat
aneh eta peso rusak itu sekutna dianggo mulah batu hancur pada hari ditaruh si peso teh ku Nabiullah Ibrahim wahe peso kunaon anjeun dipake mulah batu nu kuat ka hancur tapi pake muncit Nabiullah Ismail teuteurang jawaban pisau ya Nabi Allah ya Khalilullah aku menurut cara orang menurut karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Naon cek Allah ulah dipencit eta Nabiullah Ismail alaihissalam sehingga teuteurang. Akhirna kumaha? Pas kejadian eta dongkap saha? Dongkap malaikat Jibril. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Walar kusaha ku Nabiullah Ibrahim teh Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar kata malaikat Jibril diwalar ku Nabiullah Ibrahim la ilaha illallah wallahu akbar ngadamu Nabiullah Ismail teh diwalar ku Nabiullah Ismail Allahu Akbar walillahil hamd. Jadi takbir eta teh sok dibacakeun urang sadayana dina waktos Idul Fitri Idul Adha teh eta teh mangrupikeun aosan-aosan nu diaos ku malaikat Jibril anu diaos ku Nabiullah Ibrahim nu diaos ku Nabiullah Ismail alaihi salam. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Eta Nabiullah Ibrahim berjumpa dengan malaikat Jibril alaihissalam. Bari eta malaikat Jibril teh nyandak kibas, nyandak domba anu sakitu ageungna. Ditebus digentos ka Nabiullah Ismail teh kunaon ku domba tadi. Tah ieu domba teh mangrupikeun salah satu binatang anu bakal lebet ka surga. Taras ka para ajengan, bakal lebet ka surga teh naon wae di antawisna? Anjing ashabul kahfi, untana Nabi Soleh, terus Nabi Buruk gitu kan, terus sireum anu ngobrol sareng saha Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Tarasna salah sanesna nyaeta domba teh. Tah itu domba. Tah para hadirin sadayana jamaah pengaosan ieu domba anu dicana ku malaikat Jibril teh mangrupikeun domba anu dikurbankeun ku putrana Nabiullah Adam alaihi salam nyaeta Habil. Nyambungnya surah Al-Maidah ayat 21 nyambung dengan surah As-Saffat ayat 95 sampai 101. Sehingga dalam ilmu tafsir, dalam Al-Atqan min Ulumil Quran karangan Syekh Jalaluddin As-Sayuti ada yang disebut dengan munasabatul ayat. Jadi kesinambungan antara ayat yang satu dengan ayat yang lain. Sinambung bersambung ayat 27 surah Al-Maidah dengan surah As-Saffat yang menerangkan tentang peristiwa kurban. Hadirin jamaah pengawasan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah sejarah tentang kurban. Tadi sejarah pertama zaman Nabiullah Adam alaihissalam surah Al-Maidah ayat 27. Kejadian pada zaman Nabiullah Ibrahim itu surah As-Saffat ayat 95 sampai 101. Kemudian pada zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam surah naon tentang kurban teh? Surah naon? Ada ayat Al-Qur'an fasolli li rabbika wanhar. Surah naon eta teh? Surat Inna sok bareng atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasolli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Surah naon eta teh? Surah Al-Kautsar. Jadi kudu ingat ulah cara ieu
nu teu apal meureungan leumpeur jadi imam maca inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar inna poho ai mah umat nyata teh kana nu maot wae inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi inna syani'aka huwal abtar eta surat 3 ayat Pak masih arapal sadayana oge surah al-kausar. Nah fasholli li rabbika wanhar fasholli maka salatlah li rabbika kepada Tuhanmu wanhar dan berkurbanlah eta mah zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah itu diantawisna sakedik hadis keutamaan kurban ya saur Kangjeng Nabi azimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum kudu nyaikeun anjeun azimu perbagus oleh kalian semua dhahayakum kurban sembelihan kalian semua fa innaha maka sesungguhnya kurban itu matayakum akan menjadi tunggangan kalian semua nanti di akhirat nanti. Hadis Kangjeng Nabi man kana lahu sa'atun falam yudhi falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Maka sing man ari sing saha jalmi anu mampu untuk berkurban tapi dia tidak berkurban falyamut maka bakal maut bakal mati insya'a yahudiyan lamun henteu Yahudi pasti Nasrani. Sieun teu Pak? Sieun teu anu mampu gitu. Mudah-mudahannya kurang sadayana dengan sejarah dan keutamaan kurban ini mempunyai motivasi buat kita semua kanggo naon kanggo kurban mendekatkan diri kepada Allah dengan sembelihan. Kurban teh naon we Pak? Penog tiasa kurban teu? Penog tiasa teu? Ku hayam tiasa kurban teu? Ku entok tiasa teu? Kurang mah datos diaturnya diatur kunaon diatur oleh Al-Quran, hadis dan juga pendapat para ulama. Kurban mah tos ditangtoskeun urang mah dina ibadah mah kudu loba tatanya Pak. Jadi dalam ibadah itu ada hal yang harus sami'na wa ata'na, mendengarkan dan melaksanakan. Tidak perlu dipertanyakan. Saur dina agama dina Islam kurban mah hiji ku unta, dua ku sapi, terus naku munding, terus naku embe, terus naku domba dengan syarat tertentu. Selain daripada itu nog hayam begitu teu sah dipakai kurban. Berarti sah berarti kudu dikumahakeun heula, ditukurkeun heula. Kadu hayam 20 jual heula hayamna piserkeun tina domba kitu. Name antar sah. Mudah-mudahannya biasa berkurban orang sadayana di musim kurban ini. Mudah-mudahan orang sadayana biasa haji. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Kesimpulanana tina pengawasan anu singkat ieu, hiji kurban itu perintah kurban sudah ada sejak zaman Nabiullah Adam alaihi salam. Kemudian dilanjutkan pada zaman Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kemudian dilanjutkan lagi oleh syariatnya Nabiullah Muhammad dalam surah Al-Kautsar, fasholli li rabbika wanhar. Anu kedua, kurban itu sudah ditentukan oleh Allah jenisnya, bahkan umurnya. Kita dalam agama ada yang bisa dipertanyakan, ada yang sifatnya harus sami'na wa ata'na. Tidak perlu kunaon sih kurban itu bisa pondok, kunaon sih kurban itu bisa, tidak perlu dipertanyakan, tidak penting itu. Yang penting orang mah mendengarkan, laksanakan. Yang terakhir, yang ketiga, kurban menunjukkan ketakwaan seorang hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak sedikit orang yang mampu untuk kurban, uangnya di rekening banyak. Bukan hanya puluh juta, bukan hanya ratus juta, tapi sudah level miliar ketika hatinya tidak takwa kepada Allah, tidak punya keinginan untuk berkurban. Sama, dia jalan-jalan ke Eropa, mampu keliling Eropa,
Amerika, Eropa, Asia, Turki, semua hampir tiap bulan jalan-jalan ke Eropa kemana-mana. Ke Bali mah udah biasa, tapi tidak punya hati, tidak punya ketakwaan, tidak digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah umroh dan ibadah haji. Nah, ini Pak, gitu kan? Jadi bukan diukur dari mampu, bukan diukur dari uangnya banyak, tapi diukur sebagaimana ketakwaan. Contoh, desa kedik jalmi anu sadidintena menurut lahiriah mah gitu kan, penghasilan aja kudu sabaraha, tapi ternyata karena keinginan kurban sampai nabung 10 tahun, karena keinginan haji nabung sampai 20 tahun nyisih. Tuh ternyata ketakwaan, bukan diukur sama banyak uang. Mudah-mudahan urang sadayana sing kagolongkeun umatna Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa naon, sing tiasa kurban, sing tiasa umroh, sing tiasa haji biqudratillah, dengan izin Allah. Izin Allah mah Pak, ya mau nama ku izin Allah mah di mana nya, ternyata ya budak soleh keur usahana maju Pak, hayang haji, hayang umroh, hayu tuh Pak ajengan rancangan abdi mungkin cenah bade angkat umroh di mana ajengan abdi mah eta aya nu umrohkeun tuh kan artos mah teu gaduh, tapi dengan izin Allah ternyata tiasa angkat gitu nya. Jadi bukan ukuran uang, sudah berbicara takdir Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kepihatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kanggo abdi, umumna kanggo jamaah sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana sing ditetepkeun iman sinaran Islam, dihapunten sadaya dosa urang doakeun ku urang sadayana anu marampuh kurban, sing kurban dina waktosna kurban. Naon margina margi umur mah teu apal esuk pagetot teh bakal kembali kepada Allah. Terasna urang doakeun ku urang sadayana anu nuju hajian, wargi-wargi urang, dulur-dulur urang sadayana ikhwanul muslimin sing disalametkeun, sing dijantenkeun haji mabrur, wih ka bumina masing-masing sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kamari wengi kamari Kementerian Agama Kanwil Provinsi Jawa Barat dugi ka tingkat desa sadayana mengadakan doa bersama mujahadah naon doa bersama untuk keselamatan ibadah haji wargi-wargi urang menuju ibadah haji. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari yang mana